meureun nya. Nya rauh. Heeh, sapareun. Biasanya yuk deui. Cicing. Itu cuci mulut nanti. Cuci mulut. Gimana cuci mulut? Iya, pan cuci mulut. Eta mah mun rek ka Bandung ka Ciumbuluit. Lalila nah ieu mah. Ini kesel eh. Gusti. Ini naon ieu? Mangka ieu mah. Semangka. Oh. Salah. Salah. Ih, ada lukisan apa? Naon ieu anjing. Geus jiga ditagih ku Bang Emot anjing ngalila kieu. Jalan nya. Aya kujang guys. Terus buru buru buru. Acal burungna. Astagfirullah. Buruan sip. Heula geura. Lukisannya. Yo di hareupan lila. Hah? Hei, tinggalin sih. Yuk. Hah? Aya tadi di dinya. Ih, kumaha ieu? Aris, kep. Centongna mana ieu? Aris. Masih di ka mana? Kayak tadi teteangan ku aing. Buat kenek bayar eueuh wae. Anjir. Si Aki gerendengan kieu neangan aing. Aduh. Nasi keur gawe naon di dia Didis? Aki. Biasa ya Ki, abi keur niis Ki. Niis niis sama keur nyumputnya kehet. Ada apal kita Ki. Henteu Ki, urang mah keur niis bener Ki. Buru bayar eta hutang kamari 50. Rarese pisan sia mah. Aduh, eueuh Ki, hampura Ki. Kehet 50.000 ge sia mah hese mayar. Kamari tuh dari tetangga aing 20.000 ku aing peka baronyok peka genjur ku aing. Teu mayar 20.000, komo ieu 50.000. Lagi atuh Ki ya. Aduh. Ieu aya Ki. Angsulan 50 Ki, wayahna. Oh. Kan eta, tah ya pulangna ieu tah. Nuhun Ki nya, wayahna hampura lila hutang teh. Heuh, Dis. Ulah deui kitu. Heuh, Ki. Ci, Aki. Nu ieu we yeuh. Receh yeuh, ulah nu tadi euy. Ieu aya da receh yeuh. Huh, atuh sia mah ngomong di tadi aya receh mah. Iya iya. Ya, tah Ki. Nuhun ya Ki. Hah? Tapi ah. Mana perlu deui. Anjay. Bis. Naon? Manuk dah, kadenge teu? Oh, manuk ya euy. Di mana nya? Tah, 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 belah dinya tah. Tah, tah, ayo, pancing ya, tah, tah, tah. Oh. Tah. Beunang tah. Woi, saya tan mabit. Saya mabit eh. Hah? Anjing. Jangan Adis. Woi, Bang. Saya tan pamit kerarusan. Ih, sia mah cari urang jalma. Woi, tunggu woi. Woi. Bang, hampura Bang, hampura. Awas lamun panggil di masjid ku urang dieura dua nana maneh. Sia. Mana cai? Oh, ternyata Pak RT eta teh. Goblok sia mah. Ngamuk jamana. Heeh, Pak RT goblok. Wah, ieu teh saha nu can mayar sumbangan teh? Buka tuh Dis, eta tempatna sawa Dis. Ah, si Uwa ini raja sawer. Si Uwa, ayo urang tadi loba duit kekeraya pisan deui nya. Ayo, ayo. Paksa aja lah, yuk. Tapi ieu teh mah wae. Raja sawer merena saeutik mah anjir. Kudu gede atuh eta mah. Kudu gede eta mah. Nah, ai kana dangdutan nyawer wae. Eta. Ai kana sumbangan merena leutik kan. Menang gede. Ah, kieu mah. Awas we kalau mau mere pepereke. Wah, pasti aya si Uwa nya. Aya juga nama mau ka mana? Si Uwa kebeneran. Coba ngitung duit. Wah, duitna bari lu tempo. Wah, ieu mah cair. Heeh, yuk ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon Pak RT? Kaleresan, Pak. Nuju di luar. Salik atuh sok. Nuhun. Mangga, mangga, mangga. Ieu teh wa, punten ieu. Ieu teh da isin-isin kena ada kumaha deui nya. Mohon Pak RT kumaha? Ieu teh abi teh bade menyelenggarakeun acara pemuda ieu teh. Lah, da isin-isin da abi sumping ke deka uanya. Mamanawian ieu mah uwa bilih bade nyumbang lah. Acara naon eta teh? Acara halal bihalal pemuda ieu teh mempererat silaturahmi. Oh, halal bihalal kampung urang. Mohon, mohon. Ieu mah mamanawian uwa lah bilih bade nyumbang. Siap, siap. Ieu pasti ada gede mah. Mangga wa bilih bade di eusian mah. Mohon siap. Kedapnya. Mohon, mohon mangga sok. Diserat nging. Lah mangga eta mah teu langkung wa. Lah teu diserat lah isin. Mohon oh, lah. Iyalah hatur nuhun pokona mah wa nya. Nuhun Pak RT, wilujeng lancar. Punten ya abi abi teh ngaruh hatur nuhun. Ya abi dongkap. Nuhun. Hatur pisan nya wa. Nuhun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anjir, duit naga nu bari kitu nya. Ieu wah. Heeh. Kudu aya komisi mah sih. Kudu gede nya. Pasti kudu. Anjir. Oi. Nah, ieu perak. Aing ngitung 50 ribuan. Ah, asup kena 5.000 kabina. Si ieu naon dirasa si Wa. Aduh. Ieu mah. Ah, ieu mah mau menang uduk jarum sabungkus-sabungkus acan. Karek pisan ah. Ah, misalnya ayam, dua. Mana pada di dia tanah dibungkus. Dibungkus ah, dua. Berapa seberapa? Dan 30. Oh, buat. Madot, kenal Madot? Mang Didis, berangkat ada bakso ya, coba Mang Didis. Oh, benar bakso. Iya tuh ya bakso dari Madot. Oh, siap Mang Didis, siap. Oh, siap, siap. Ah, bayaran Mang Adotnya. Oh, dan terjadinya. Nuhun ah. Madot, ayo nuhun. Oh, siap, sami-sami Mang Didis. Duh, kabar ka aing euy, aya nu pangmayakeun. Pang nuhun nya. Nuhun naon? Cipan tadi geus pangmayar kudu zaman nu kieu. Ji, cek jalmi nu tadi kan dibayar gua kan? Hah? Aing anu dirasa Mang Didis. Memang jeung aing anu berkah tadi teh aing sun aing pangmayarkeun. Aing nu kudu mayar. Emang sabaraha yang tadi, Mang? Jadi 50-an, Mang. Aing mah teh coba duit masa euy. 50.000 aing sambat lah. Ya, Mang. Nuhun nya. Sami-sami. Atas aing.